Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, alhamdulillah urang tiasa patepang dangu deui dina ieu lajeng na carios wawalesnya anu kaetang panjang ieu. Parantos ka edisi 58 nya. Ieu carios teh karangan Ki Wangsa. Kumaha kabarna para wargi kaum dangu netizen sadayana? Alhamdulillah pamugi sapapaosna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala sing sarehat kalih kulawargina nya. Sing marajeng lancar sagarupi anu nuju diikhtiarkeun atanapi anu nuju dipajang ayeuna. Hatur nuhun kana pangrojong sadayana kanggo kamajengan ieu channel anu mangrupi subscribe, anu mangrupi manco kana konten-kontena, anu mangrupi nge-like ngabagikeun link videona, oge anu parantos nyerat komentna. Boh bilih anu nembe sindang, nembe sumping ka ieu kanal atanapi channel nya. Hatur nuhun pamugi konten-kontena katampi, mangga supados aya pemberitahuan atanapi notifikasi saperkawis konten anu memedal. Aya saena diklik wae seratan subscribe anu aya di palihandapkeun katuhu videona. Nah, subscribe atanapi berlangganan atanapi naon teh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, carios anu kamari tos ngadugikeun kaayaan Ki Subhi nyaeta guruna Den Kustama. Akhirna perlaya tos kitu suratanana pangintennya. Tah ayeuna teh lajeng tah rombongan Kidigo teh milarian Den Kustama. Nah, kumaha carios salajengna? Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Urang lajengkeun. Hati-hati bah. Durahman ngingetan. Bah digul ungeuk. Sarta gancang manehna cengkat. Ret ngareret kalabah datang nasora. Tapi lebeng teka tempo kalangkang na acan. Bakat kulila mah teburung katempo. Di kajauhan ringkang-ringkang siga kalangkang jelema. Ranjug sararea ting raranjug. Oh, saha tetenya? Saha tetenya? Oh, kira-kira saha cok mana? Ai ningali tina eta mah siga eta teh. Saha? Tetela nya. Tetela jelema bah. Nyapu ku jelema atuh. Cek saha meri. Nya, masa teh sugan teh Wiro Sableng gitu teh. Si Sableng mah masih kene jeung si Gendang di ditu. Nya saha tuh kira-kiranya? Urang sakian ka dieu ke Ciradeukeut. Mana horeng Kustama anu kakaralugai tina tapana. Tur manehna boga maksud rek nepungan guruna karentang jadi 7. Yakin Kustama sapat ngalaksanakeun pancen guruna sarta geus leubet ku pangarati. Hodam nangahiji dina warugana. Nu ngahanca lengkah beuki lila beuki deukeut. Sagebrehan musuhna teu samareun deui. Tetela manehna surti yen anu kadinya teh Kustama. Bah. Bah. Alah, ayo Kur naon bah? Ieu keur ngadu jangkrik ieu. Walah. Batur keur serius ieu kalakah ngadu jangkrik. Atuh, hiburan heula. Aya naon sih? Aya naon? Itu wah, si Kustama. Durahman ngingetan. Kustama. Celeng. Sararea ting gajeleng bari masangkeun kuda-kudana. Ari Parman uga age disumputkeun kuruding. Lantaran manehna mah teu guna deui pikeun tarung.
hese neangan Kustama. Bah digul atoh kituna teh barinya kakak seuri. Sraug manehna ngasongkeun kuda-kudana ka hareup. Ranjuk Kustama ngaranjuk, gancang mundur 2 lengkah. Giler, giler. Panona ngincer ka musuhna. Ret manehna ngararet ka Ruding anu harita kakarana tegkeun kuda-kudana. Naon iteh? Kucuk raceleng wae. Ulu. Geuning Andika Ruding. Syukur atuh kuring tepung jeung anjeun di tempat anu merenah pikeun silih tebus kasalahan. Ceuk Kustama bari nyeh imut awahing ku atoh teu diduga betepung jeung musuh kabuyutanana. Kuring anu leuwih syukur mah tepung jeung anjeun Kustama. Ya sabarna pangna kuring leuweungan teh taya lian keur neangan anjeun. Mag jahat teh kuring yo. Ruding sarua atohna. Sraug ka hareup kituna teh bari taki-taki. Kustama surti kana gerak musuhna gancang ngalengkah 2 lengkah. Halik Den. Si Kustama lain bantrak-bantrakeun Den. Ku abah baris disangharupan. Bah digul maju ka hareup. Ruding mundur, sedang Durahman jeung Durahim taraki-taki tukangkeun bah digul. Seret. Baranehna ngelugas gobangna. Ranjuk Kustama ngaranjuk. Hush. Tantu beuting ieu maranehna baris tepi ka ajalna ieu. Hayang nyaho rek diuji ku kuring lah. Cek gerentos hate Kustama bari sraug ka hareup, gancang metakeun jurusna. Ari bah digul nampo gerak musuhna kitu, sieun kapiheula andarajang. Celeng, luncat, hiuk, plos. Hembatan pereupna ngahanca angin. Lantaran Kustama ngagiwar ka gigir, soyong kibeug manehna ngelikeun deui awakna. Hok sap hok. Oi. Lain be, ja oi. Andika nonoman jago. Ayo, kakang ngeplos kieu. Tapi mau aku tadah panadah ti dewek. Sok sia. Hayo, geura meta kunyang. Sok. Bah digul ngoa. Sarta manehna ngagideugkeun sirahna tandaning baturna ku Narajang. Hiuh, pelesur. Durahim jeung Durahman ting belesur disusul ku Ruding. Kustama pahibut miceunan panarajang musuhna. Ayo, gempur kadinya podaran sakalian sok. Kini gua ngabawa tohan ti tukangkeun Durahman. Sabrut. Yo, sap, hop. Pelesur. Plos. Berep buleud ngahanca angin. Dumeh Kustama luncat miceun panarajang anu jadi lawan. Sok, bisa nguncat naos. Hoi, hayo, hat. Pelesur, ketempo meh bareng tiluan. Lep Kustama ngelalapkeun sirahna. Pelesur plos ceger. Sirahna Ruding paadu jeung baturna. Goak Ruding ngagoak cungkel curalit keput. Irungna nyodok teun munding anu ngadungkuk di dinya. Aduh. Ayah, euy. Aduh. Nempo kaayaan musuhna unggul. Sarta baturna ting jurah roh nyel hate bah digul kateu haku nafsu. Sakilat manehna ngalayangkeun awakna ka luhur bari ngadiuskeun pereupna. Orok kaya musuhna surti kana gerakan lawan. Urang aja. Hop, hop, hiu. Ush. Sok, maju kurang ajar. Ulah nandonkeun anak buah saat kitu tah sok. Sakalian jeung guruna lah di podaran ku kuring sok. Hayo gerak tarajang, hop. Kustama ngoa. Orang asem sia. Ngoa bangsat. Abong kena jago. Nganggap enteng ka dewek sia. Ya Kustama. Sanajan maneh mibada kasaktian luhung tapi moal aya tak-tak anu ngaluhuran sirah sia sok. Hok, hayo gerak tadah penerajang kula. Hiat. Hop. Syut, pelesur. Hiuk. Tajongan kembar nereyan angin. Lantaran Kustama leuwih tiheula ngajaul ka luhur dina gerakan kalakai murag. Usabab bah digul leungit kasaimbangan awakna, colongjong cedug. Sirahna paadu jeung tangkal kai. Dorok-dok,
Peungas eta tangkal kai teh tina bakat tingku tarik. Pacang huel sirah bah digul monclot sagede endog soang. Gancang diusapan napas tamering hegak. Aduh. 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 Bangsat sah. Kurang ajar. Kurinjal manehna hudang deui. Sarta kituna teh bari masang kuda-kuda deui. Nempo bah di gua rada ripuh sakilat Durrahman ngahembat-hembatkeun gobangna. Tapi tembetu nepus ke kemplong kulitna. Anu tarung para wargi kaum dangu beki rongkah. Kalangkangna ting curelat kacahayaan ku bulan. Durrahman jeung Durrahim rada ripuh sedang bah digul mundur ka tukang siga nu ngahaja ngumpulkeun heula tanagana. Bisa kagambarkeun kumaha tepungna Ruding jeung anu jadi musuhna Leila di teangan. Leuwih ti atoh manehna teh. Tapi sanggeusna nempo kaayaan Kustama beda jeung keur waktu baheula atuh pikeun manehna hiji tanda tanya. Ruding. Kunaon sia bake ngahulang segala? Teu nguncuk ka si Kustama. Cek bah di gua kituna teh bari neuteup ka muridna anu harita gawena olohok. Lain teu nguncuk Pak. Tapi pelangka Parman euy. Sabab getihna rembes teureun-eureun yo. Lembar Ruding bari cengkat. Ari Kustama gawena ngincer kanu jadi musuhna. Sok sieun maranehna abongohan. Kustama. Sakali deui kuring bagja tepung jeung anjeun kalawan di tengah leuweung sia. Tang dupikeun Andika peuting panungtungan. Waktu anu dapungkeun ka alam langgeng. Oh. Hayo sok gramata sok. Bah digul mimiti susumbar deui. Ya tadi oke. Ini cing bae lah. Oh, kula ge ngarti teh, tur percaya. Asa kasih da goreng lamun Andika teu huntup ngarubakeun kula sok. Pikeun Andika segala pantas. Lantaran umur kolot, pangalawan asak, ngan dina perkara pati jeung huripna teu gumantung kana kitu bae sok. Yeuh, Badigul. Kuring moal ngejat ti pakalangan satungtung can rubuh. Hayang nyaho lah, rek tarung sabaraha taun. Rek gelut di laut, rek gelut di daratan. Mau burung di laporan kuring, sok. Rek main game, sok. Sok kemarinaan teh. Aduh, offset. Sok. Tembal Kustama bari ngarobah kuda-kudana radanya ngeyeng ka gigir saeutik. Seret. Ngomong kosong Kustama sia. Yo bisi teu nyaho. Yo. Sidigu. Jawara kolot. Kahot ka kantong ti bakidulan sia. Kabeh jawara tunduk ka kuring mah. Jeung komo budak kamari sore pantaran nikah. No. Moal sebeuh. Ayo mah. Bah digul kituna teh bari ngasrogkeun kuda-kudana ka hareup. Kustama mundur saeutik. Wah. Yo. Tampanan yo. Hap. Tius. Bah digul ngulinkeun jurusna. Gilar Kustama ngincar kana gerakan lawan. Gancang manehna ngarubah kuda-kudana. Sok. Manehna ngasongkeun pereupna. Pelesur. Kini gua ngacaul ka luhur. Celek napak deui kibeug Kustama gibeugkeun awakna. Manehna ge loncat luhurna keranan. Hiuk. Sora pereup ngeplos kadenge bangbaraan. Hayo sok. Gerak tewa kuring sok adieu. Teu keuna oyo. Bah digul lelenggakan. Nampo kaayaan musuhna keur kitu sakilat Kustama ngalayangkeun awakna sarta bari ngadiuskeun peureup kembarana. Bah digul kurang gesit ngahindarkeun panarajang musuhna. Atuh cedug. Carehamna kahanca ku peureup musuhna. Cengkang curalit keput. Awakna nangal kana taneuh garing. Durrahman jeung Durrahim anu harita geus taraki-taki sakilat ngalayangkeun awakna sarta hiuk. Plos bedog nanggap plos parwari kaum dangu lantaran Kustama ngelepkeun sirahna. Colong-jong atuh jedak sirahna padu jeung batureuna. Anu tarung beki rongkah bae sarupa pada embung eleh.
taneuh ngebul katohan ku suku jujukutan lalenang kaidekan kudu tarung. Tangkal kai anu laletik mah ting dorok-dok pareungas. Bahdi gua jeung batur-baturna katampona siga anu ripuh. Lantaran tetela Kustama lain jalma jore-jore. Yakin unggul ti musuhna. Tapi lain oge Bahdi gua anu gede akal. Ras manehna inget kana bungkusan, gancang manehna ngicepan ka Durahman isyarah yen kudu buka bungkusan. Ayo. Durahman, oh. Naon, Bang? Buru-buru. Buka eta tah. Bungkusan buka. Ayo. Durahman surti, gancang muka buntalan teh. Oh. Bungkusan ya. Sak buru. Hop, hop. Eta bukan naon atuh. Eta mah timbal ka diawurkeun atuh. Kumaha atuh maksudna? Eta bungkusan itu tuh. Oh, entong ieu mah atuh. Ieu mah kajut kunang, usina kaleci. Ieu masuk ka mana wae sia. Buru ieu. Eta bungkusan hulu Kisubhi. Oh, Seteh. Lung, eta bungkusan teh dialungkeun. Gorolong, cedug ngahanca cecekolan Kustama. Ret ku Kustama direret. Breh katempo sirah Kisubhi. Gebeg Kustama ngagebeg gancang dongko. Kat. Nah tuh musiknya mah romantis kieu biar aku tepan tegang ieu teh Kustama rek manggihan hulu guruna atuh. Anu ngaharikeun kasetna ya tuh. Ampun ya. Sosok kalau berat atuh nu pas eta musikna udah mencekam gitu tuh. Sok drop eta mood teh lah. Mangkening rek ane jadwal eta dubbing teh ye. Acan ngeusian iklan, acan ngeusian sinetron. Acan Sok sibuk gitu atuh ah. Kela tungguan lah eta ya anu ngelikeun kasetna. Rupa Sok. naon itu cenah jerak ieu teh ngajak main bal naon ieu teh rumah eleh gelut beratnya ayo kalau kang ngajak main sesepakan naon sih itu teh aduh tobat aki Kustama sedih para wargi kaum dangu harita. Kituna teh bari ngusapan sirah Kisubhi. Rumpuyuk awakna leuleus lir kapuk ka ibunan kawas kapas kahujana. Oi, Kustama sia sok. Guru maneh geus modal. Sarta maneh geus leungiteun panangguhan. Aing teh dilawan atuh sia. Bari maneh, yo. Kudu buru-buru di podaran kukuring ayeuna. Kustama lat poho yen manehna keur nyang hareupan musuhna. Durahman leuwih surti, cek pikirna dina keur kaayaan balangah kitu teu kudu hese maragatkeun nyawana. Enggeus kieu mah. Geus kieu mah geus. Set. Manehna ngaplesur loncat, clek, euteup tukangeun Kustama. Tapi barang rek ngaheumbatkeun gobangna. Teuing ti mana datangna jojo corelat aya kalangkang bodas ngacorelat sarta bari ngetig pigelang musuhna. Durahman ngedengek. Rasakeun sia. Hop, syet, tes, Durahman kekerempengan awahing ku nyeri. Aja. Kurang ajar. Sia mangkeluk data. Bet ngabongohan sia. Ayo, nembongan sia ha. Durahim susumbar. Ari Kustama gancang sadar. Jung nangtung sakilat netegkeun deui kuda-kudana. Tapi kakara oge rek ngarobah suku kencana. Breh. Katempo aya nu ngajega hareupeun manehna. Rupana teu beda ti kalangkang bodas bae. Ranjug Kustama ngaranjug.
Tapi barang ditempo, breh Rustini ngajega seperti biasana. Dumeh kitu kaayaanana para wargi kaum dangu. Rustini bet ngawujud deui. Padahal manehna gesirna di alam dunia. Sok sanajan eta kejadian arang kaalaman tapi tetela. Kejadian serupa kitu teh bet nyata. Atuh pikeun Kustama can nyahoeun kana perkarana. Nu matak ceuk anggapanana Rustini garwana teh. Rus, aduh, gening salira. Mundur Kang. Soal silih bagiakeun, engke sareng cenah tarung Kang. Cek Rustini kituna teh bari pelesur maneh loncat. Hiat. Rustini ngagero. Ranjuk bah di gua ngaranjuk gancang mundur ka tukang maksudna neges-neges musuhna. Hoi, oh, kurang ajar. Bikang-bikang wanian syah. Di podaran syah. Sok. Ngira podaran kuring sok. Lamun Andika mampu modaran, ngantang tu anu leuwih ti helang modar teh maneh sia. Bangsat. Moa syah. Kawasain bikang bae syah. Kun. Yo. Dengekeun sademplon. Sanajan anjeun gagah tur birekas ngawasa embut tarung, moal ngaluhuran lalaki syah. Tetep we dihanap. Ya, Rahman masuk itu. Laura tuh dihanap ya kan bae tuh dihanap. Maksudna kemampuan lalaki tuh. Oh, nya sok. Durahman tah teh kitu teh. Seuri lengakan prodikum dangu. Hah. Ngontong loba bacot sia. Hayo, geura meta. Rustini nyentak. Ngadenge musuhna nyebut kitu, bah digul ngerasa dihina. Sakilat manehna ngalayangkeun awakna. Sia teh malang kelang bikang teh. Hat, kurang ajar sia. Hap. Bah digul ngagero. Katempona bah digul leuwih ati-ati lantaran musuhna beda jeung sejen cek ukuranana. Da puguh nya atuh. Sidikan Rustini tapi ngan saukur penjalmaanna wungkul. Saenggeus patorong-torong, we maranehna tarung sarua pada embung eleh. Tidak bakat tingkulila kakara Rustini ngamuk nguak-kawik musuhna. Durahman jeung Durahim ku sagebragan geus kajeng jehe perorgi kumdangu lantaran kasabet ku kepangan hebat. Huntuna coplok bibirna jeding. Aduh. Sora Durahim ngagerung meh bareng jeung Durahman. Nempok kayaan kitu bah digul beuki nafsu atuh boga karep rek meakeun sakabeh elmuna. Kurang ajar apa teh. Yo tah, hop. Jurus kitu mah geus tinggalin eta mah. Can nyaho aya update na? Naon mah kayang update segala sah. Geus mah tinggalin. Ya cobaan ieu. Awas. Sap. Oi. Bisa gitu eta jurus euy. Kurang ajar. Ki digul ngaranjuk barang eta awewe narajang ka manehna. Sedang Kustama ngagitik ruding anu harita taki-taki tukangeun guruna. Sakilat Kustama dibabuk igal burungna. Hyuk, cebrod. Cengkang curalit, kebut awakna nenggal kana taneuh garing. Oke. Ya ruding tah hap. Aduh, dawat. Ruding kituna teh bari nyengir. Awah hingku teu kuat nahan ka nyerina. Siat. Rustini narajang ka bah digul. Dina gerakan sintung ragrag. Ret bah digul ngareret tetel Rustini teh teu napak cara jelema biasa. Durahman jeung Durahim surti nempok kayaan kitu gancang ngiceupkeun panon ka guruna. Nu dikiceupan surti, gajeleng manehna mundur ka tukang, jeleng cat. Bah digul ngalayangkeun awakna. Kituna teh bari ngadiuskeun pereupna ngan untungna Rustini leuwih gesit kabantu manehna malain jalma biasa sasatna penjalmaanna wungkul. Nu matak pantes najan ditenggelan atawa ditarajang ku tiluan ge teu ceceh bocel. Ari Kustama harita teh rada meleng saeutik dumeh pikirna mang melangkeun ka Rustini
kawan tu dihurup kutiluan atuh da parwari kaum dangunya katuruk-turuk tangtungan awewe sakilat manehna luncat maksud narek narajang musuh nah tapi Durahman leuwih gesit barang jeung ngagiwarkeun awakna kobang ngahiuk kebro ngahanca tonggong Kustama korwak doang cur getih na ngacer Aduh, tobat. Kustama ngagerung barang jeung ngagebut awakna nempok kayaan Kustama kitu Rustini beki rongkah narajangna bah digul meh kadeseh manehna undur-unduran bari micenan pada rajang musuhna tetela bah digul kasedekeun kalebah rungkun cucuk tapi lain oge jawara kahot ari kudu nyelap kitu bae mah sakilat ngalayangkeun deui awakna tapi barang maneh narek napak deui Rustini mihela napak bari ngayunkeun sugo kencana hiu blesur ke bro ngahanca carehamna cengkang juralit kebut awakna tibebet nanggal kana batu lempar Hiat! cupuk Ayo! Aduh! Kurang ajar! Aduh! Tewak Durahman! Tewak! bah digul paparentah katampona pasna lok-lokan kawas hayam keur diadu bae akhirna anu tarung beki rongkah Durahman silih gitik jeung Rustini dibantu ku Durahim sedangkeun Kustama yuk seru keneh hanapeun catang anu malang najan bah digul jeung batur-baturna meakeun tanagana tur ngoredaskeun sagala panemuna tetela teu matak mahi antukna maranehna kadeseh ku Rustini beretek maranehna lumpat satekerna para wargi kaum dangu eta bah digul ngawatek aji kidang mabur sedangkeun Durahman jeung Durahim leluncatan cedug eta sukuna ti pakud brewek salanana soeh deui wae eta Durahim atuh burahol deui wae endog puyuhna ngolebat herang gurinja hudang deui celeng manehna luncat hudang baturna ti paparetot ditetep ku Rustini nepi ka ngilesna ka teureui ku rarambetan Kabur. Tungguan tuan kau. Tungguan. aing resek deui wae Untung berat. Tuh. Tungguan. Insun matak aji. Kidang mabur. Syok! Awas kotor. geus kitu Rustini ngadeukeutan Kustama anu harita ngagoler keneh ulisik Kustama ngulisik tandani geus sadar ret ngareret kanu nyampeurkeun Kang sorana geuman Kustama maksakeun hudang tapi awakna lungse keneh gebru manehna rubuh deui gancang disangkeh ku Rustini Aduh. Akang teu kuat terus. Tetela. Si digul teh lain bantrak-bantrakeun akang. Aduh. Tulungan Rus. Cakeun dongengna. Aduh. Yeuleuh para wargi kaum dangu rupina cag heula dongeng Sunda anu judulna Wawales karangan Ki Wangsa dugi ka dieu kumaha eta nasibna Kustama saatos ngalaman tarung sareng Ki Digul mangga lajengkeun teras manco dina ieu acara dongeng Sunda simkuring tekendatna dihapunten wireh seueur kalepatan sareng kakirangan dina bedarkeun cariosna boh bilih aya nu kasabit nami nuju alit kasebat tempat oge asma dewasa sim kuring sejanana dihapunten eta mamung kaleresan bae sanes keng haja-haja mugi-mugi sasir sabeunjeureun nya aya manfaat aya hikmah utamina hiburan anu tiasa dicanda kurang sarayana tina carios anu dipidangkeun sim kuring sejabit mundur wilujeng lalason wilujeng aktivitas deui. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang petepang dangu deui dina carios salajengna. Salam bakto.